warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nabihi nasta'inu ala umri dunia wa'in. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa astaghfirul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Qala ba'dul ulama, laisal firaqul firaq walakinnal firaqul syauq. Kepada nama jantin salam menghormatkan Islam Ramin Cipayung, semoga ulang sami-sami menjatkan puji kali syukur kepada Allah Anu Maha Bukur Anu Mana Alhamdulillah dina waktu ayeuna urang sadayana tiasa dipempel nyumpingan pangulem para guru-guru diniah nikah wal khair. Salawat lima salam mugia salam dengan curah limpahkeun ka junjungan alam ahli hakiki wa hakibana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehilap kapulawan dina ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, tutupi ka urang sadayana salaku umat manehna anu mudah-mudahan malah pada urang sadayana jaga di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan dipaparin syafa'atul uzma kumantena amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusimpuri misyfarumat Bapak Kepala Sekolah DTA Amit Ahul Hoer liwat reng-rengan Ustadz wa Ustadzah rahimakumullah. Para sepuh kurang kali, miwah kurang kali, anu kusin kuring dibanggakeun rahimakumullah. Alhamdulillah sin kuring dipieu ngaturkeun nuhun anu parantos masihan waktos kangge ngadugikeun sapatah atawa dua patah kata mewakili sepuhna kurang kali anu parantos sakola di DTA Amit Ahul Hoer. Namun hapunten para ustad wa ustadah sing kuring di dieu panitan rada saalinci tembak weku teu aya persiapan anu langkung kami atanapi kangge ngapalkeun sing kuring naon anu kedah didugikeun ka para guru-guru ka para ustad wa ustadah anu parantos ngatik ngadidik kamurang kali sadayana anu mana teu karaos waktos atos genep tahun di kelas hiji dugi ka kelas genep bahkan aya anu 8 tahun seseuna ka sareng TK kelas A oge kelas B. Alhamdulillah murang kali sadayana di dieu atos diatik oge dididik ku para ustad wal ustadah simkuring ngawakilan sepuh murang kali ngaturkeun rebu nuhun ka para ustad wa ustadah parantos maparinan ilmu anu seueur ilmu anu kawitna murang kali di dieu teu acan tiasa nanaon murang kali di dieu ngawitan padipaosna berdong masih besik golondongan sanu masih beas atahan harita hideung datang ka sakola masih sepi ku pangarti suda ku pangabisa sungku ilmu panemu hideung datang ka pendidikan ieu teu paripaos dimimiti dikirik-kirik jadi anjing dikulkur lebih ka jadi hayam anu ku kituna panginten urang kali sadayana saur kasarna mah teu kenging hilang kana purwadaksi yen ieu anu dipayungan hideung sadaya teh anu parantos mati ngadidik dikawit anjeun teterang alif-alif bengkung acan dugi ka hideung sadayana alhamdulillah geus terang habis anu sakuluyna tadi ku aa di parantos di aoskeun kalayan urang kali nyambung
bingah anu kabina-bina bingah anu bingah anu teu aya papadana. Alhamdulillah urang kali sadayana di dieu tos seueur katiasa diaping di didik ku para ustad wal ustadzah. Anu salajengna panginten simkuring di dieu teh bade nyuhunkeun dihapunten tangtosna oge seueur basa atanapi laku urang kali anu sengaja atanapi anu dihaja nganyerikeun manah ustad wal ustadzah di dieu. Anu mana tadi memang ku eteh parantos dihapunten sadayana. Alhamdulillah panginten urang kali di dieu sajabaning di didik ku para guru ustad wal ustadzah di dieu. Alhamdulillah dosa urang kali anu karaos anu teu karaos atos dihapunten lahir batin ku para guru-guru sadayana. Salajengna deui panginten simkuring teu weleh-weleh nedah doa ti para ustad wal ustadzah kangge kamajengan urang kali anu badhe nerasakeun masantren sinareng sakolana nyuhunkeun doa ti sadayana. Mudah-mudahan urang kali sadayana dipaparing kasehatan lahir sinareng batina, dipaparing kalancaran, oge dipaparing ilmu anu manfaat dunia awal akhirat kalayan tiasa ngamanfaatkeunana khususna kangge dirina umumna kangge masyarakat di sekitarna. Salajengna deui panginten ti simkuring salaku wakil sepuhna urang kali ngadoakeun ka sadayana bapak kepala miwah guru-guru mugia panjang yuswa kalayan tiasa ibadah, mugia para guru-guru sadayana tiasa lampu ridho lampu ikhlas dating ngadidik urang kali ti ayeuna dugikeun ka salamina. Isin kuring pribadi nyuhukeun dihapunten ibu sinareng bapak guru panginten simkuring salaku jalmi tempatna salah sinareng tempatna kahilapan ti ibu-ibu atanapi sepuhna urang kali tangtos sok aya bahasa ngagosip ibu hapunten da emang ari naonna mina teh lidah mah teu tulangan. Aya bahasa anu matak nyerikeun ka para ibu guru sadayana mudah-mudahan kersana pun terlahir batinna. Saur paripaos lai saur pirokul pirok wala tinggal pirok risau. Kasauran ulama perpisahan bukanlah untuk berpisah untuk selamanya, namun perpisahan untuk mendatangkan kerinduan. Saharu terangnya sok sarwasa rerencangan ieu teh aya jodohna saur Allah, tapi tanya urang teh sok sanaos rerencangan saharu terang ieu jodohna si anu si Hawa jodohna Adam, kan teu terang. Janten perpisahan teh sanes untuk selamanya, kan teu urang sakampung mah nya jaga tiasa tepang deui tos laki rabi tos kadun keturunan. Dan seterang anu ayeuna rerencangan jaga majan penjodohnya da urang mah seterang saha jodohna masing-masing nanya. Ngan mudah-mudahan ku perpisahan ieu teh teu kenging dadah selamanya nya, tapi kangge urang teh supaya menimbulkan kerinduan sono urang teh nya ka jeung sono ka jang saha jang sadang teh nara teh jeung kelas jeungna jang kan kalebrenya sama teh jeung. Mudah-mudahan sadayana sanes janjen-janjen ngumpul sadayana anu 31 nya teh 31 murid istri sinareng pamegesna. Mudah-mudahan sing janten urang kali anu soleh oge soleha eta amin ya Allah ya rabbal alamin. Harepan sisi kuring pribadi atau ngawakili sepuhna urang kali mudah-mudahan sagala rupi ilmu anu parantos katampi ku hidup sadayana tiasa ngamanfaatkeunana khususna kangge diri pribadi umumna kangge masyarakat di sekitarna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakali kalu simkuring atuh sok sing luhur ka para bapak kepala sekolah jiwa ustad wal ustadzah anu parantos natingga didik urang kali dikawit keterangan naon wikeun ka ayeuna alhamdulillah berhasil sok sanaos
masa kahoyong mas sadayana ge hoyong anu cerdas hoyong anu pintar sadayana nanging panggil sawah eteh tadi al-insan mitadir wallahu mitadir manusia hanya berencana nanging Allah anu parantos nadir isim kuring di alat cekap sakit kebae kirang sinar langkuna dan salah kubna bae wallahu wabikil akwamitonik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.